Assalamualaikum. Salam. Biar tanya. Tanya naon? Rahasiana napas panjang jeung seger bae. Oh. Ari abi mah rahasiana bisa napas panjang jeung seger bae yaitu balikeun dikepung anjing tabur basona. Jaban kasian Delu 1 2 3 and action. Kasian Delu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin wal hadirat anu gering di anu gembrot. Alhamdulillah amma ba'du. Paya ayo hadirin.